Gimana sih beri? Nah, jangkrik jeung manuk. Tuh kemana kali cakrinya? Tadi pipir bieu geus tuh. Teu meunang. Meunang saeutik lumayan we tuh tadi dinya tah. Meuli wek jangkrik ku meuli 5.000-an geloba. Duit nah mata kieu ge. Ngalahan we mah tuh. Wek capek. Ke gue mah lah. Iya Mang Jack. Cau naon? Cau muli. Aya 3 turuy. Oh, meureun kadugaeun saminggu deui mah. Nasan rek kawinan. Aya 3 tulur. Tah, di tempo we. Baik gocapan ge saturuy. Lah tuh bayan teu kudu ditep ayeuna ke we cauna incan. Katung ke dikirimkeun mana. Lumayan cau aing teh turuy Mang Jack. Pak, nak kenalan di dia, Pak. Keur cicing we soalnya teh di mana maneh? Ulin Pak, minta duit Pak. Aduh, sia karena duit di karupo teu boga Bapak ge. Berapa tuh bukan pisan Pak? Eueuh. Gocap. Minta ka maneh jung emre 20 mah. 20. Kahetnya. Aya eueuh. Eueuh, pokoknya teu boga duit. Masa-masaan kalau minta taruh Usaha gerak lain kalah ka minta we duit ka kolot atau kolot kieu teu boga. Geus pokona teu omong Pak yang mau mere-mere. Kan sia kitu balda. Nah iya guys. Kolot euy cau. Belum coba 2 turuy. Alah, ada dijual gitu ya. Ya macam ngulik sih kan teh. Benar ya. Di bisnisan aing tadi bare duitnya jual ku aing cauna lah. Iya 2 itu hiji 3 nempo di kalandeus sugan aya euy. Lumayan. Ning, naik kemana mana? Aing neangan cau sangka kebon. Dulur aing kawin butuhin cau muli. Butuhin cau. Heeh. Di aing aya. Tuh bener. Bener aya 2 turuy. Di mana? Tah di kebun. Uang bener. Bener aing keur butuh. Dulur aing kawin. Tapi dibeli. Dibeli ayeuna ge ku aing di duitan. Yap. Di mana? Tah. Bapak aing ka mana euy? Kapake ding cauna ding. Kapake sah. Tuh, 2 ieu. 2 turuy itu minimal lulus pisan beuh. Ieu mah. Ngeujeuna jeung nu hajat mah sabaraha poe deui hajatna? Samingguan. Heueuh tinggal dipeuyeum. Tuh. Kolot dah. Kolotnya. Heeh. 2 turuy. Sabaraha aing? Ya lah. Geus teu kudu dihitung deui. Gocap. Heueuh da ge sakitu atuh. 20.000 saturuy. Ya heueuh atuh na si hayang sabaraha. Moal capek ning. Samangka goblok cepet. Ieu mah cau ai sia. Coba tuh. Moal. Erek apa ning? Heueuh. Aing ka diheula nya sok we nya tuanya. Iya ku aing langsung dituar ya. Sok. Aing balik heula. Heeh sok. Oh ning. Arora keneh aya di sugan teh. Aya 2 turuy deui mah. Menang meureun 210 jeung nyambungan aing. Liar aing sambungankeun aing meuni. Hajat yang dibarengkeun pisan. Goblok. Aing hajat teh ulah barang. Sapoe aya genep. Kisaran 300. Kamanan yang duit ini. Duh. Tuar ayeuna apa isu gitu? Ayeuna geus ek magribnya euy. Kita butuh teuing euy. Enggak digulung reungit di goblok teh. Tapi lamun isuk euy. Bisi kulalai da ieu geus aya ye nu kulalai hiji. Anjing teh. Isuk mah bisi kulalai manten. Rek naon sia odi? Ek nuar cau bang. Nah sia dititah ku Mang Jack lain rek nuar cau. Nah ka Mang Jack geuningan. Na Mang Jack naon? Lari sia eta maksudna cau aing dituar bedah naon? Napan geus dibeli mah ku aing.
Dibeli ka saha ket aing ngajual sote ka Mang Jack. Nah ka Mang Jack, aing ngemeulin lagi kasih Faisal. Kasih Faisal naon kan? Geus dijual cau mah ka Mang Jack si tep ieu. Ji, aing geus diduitan kasih Isal ieu duanana ieu. Aduh, sia kalau dibeli kasih Faisal tuh. Montong oding eta mah geus dijual ku aing ka Mang Jack. Ji, tuh hayang nyaho da aing geus diduitan kasih Isal. Nah, duitan awas geus ini. Nah, Kasih Faisal dipenta duitna ket ieu mah geus dijual ka Mang Jack. Nah, geus dijual kumaha? Asli, nah aing geus si tep tapi ieu pan dulur kawin tuh tilu-tilu jeung itu tuh. Pan aing ge sarua dulur aing ge kawin ieu butuh ieu. Pan geus dijual ku aing ka Mang Jack. Pan aing ge geus diduitan, Bang. Heunjik penta duitna ka si Faisal. Cina kumaha. Nah, kumaha tulin ka aing nanyakeunna, pan cau manu aing lain si Faisal. Heunjik kot penta deui duitna. Penta deui duitna. Penta deui geus dijual kitu ku pamane kitu ka Mang Jack. Ih, teu pararubuh pisan ieu. Nah, teu pararubuh tulin nanyakeun ka aing heula sia mah main ka si Faisal wae. Pan si Isal nu nawaran lagi ais. Heunjik tanyakeun si Faisalna. Ih. Jual wae. Teu pararubuh pisan. Tanyakeun deui ka si Faisal teu pararubuh sia. Pan ku aing geus diduitan, kudu mah geus we cek aing ah. Goblok. Tan geus ka aing ka si Faisal sia mah. Kadek lah. Si dikadek ku aing. Wae. Siak lah ngutruk ka aing mah. Ngamuk ka aing segala, sia meulina ka si Isa cau aing. Ya Sal. Lasna. Sal, Naon mah? Sal. Aku mah sia ngajual cau teh. Kakak aing kakak diamuk ku bapak sia. Nah, geus dijual ka Bajek cenah. Wah, Lain wah. Sekadikeun deui duitna cumur lah. berbeda aing. Bebeja ka aing sama sarwana kolot jeung anak teh anjing teh nyarat tel. Sok geuat kadikeun balikeun. Duit lagi bisa jadi roti. Si aing teh kira-kira sia. Itu kira-kira kumaha bapak aing itu kira-kira mah. Geus kadikeun lah, bae anjing ku roti ge. Goblok sia mah. Kumaha? Aya biasa ku aing. Gandeng sia, ulah dinding kadek ku aing ra. Tapi bapak direngkapkeun ka aing.